إلهي أنت مقصودي رضاك مطلوبي أعطني محمدك ومعرفتك لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi anta maksudi wa rabbaka bi'atini mahabbataka wa ma'rifataka. Ila hadrati sultan awliya Syekh Muhammad Abdul Ghawi Syekhullah Qaddasallahu sirra al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa ya nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Pangarsa Paku penguasa wilayah Citapen anu kusimkuring di hormat kasepuhan Pak Kiai Bahrudin selaku sesepuh di pondok pesantren kami masuk kurang riado hari tempat MD pondok pesantren. Alhamdulillah doakeun ku sadayana mudah-mudahan anjeunna panjang yuswana. Amin. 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 Amin ya Allah. Sehingga anjeunna janten tuturus janten paseuh di tempat keur siarna nanjirna agama Allah. Amin. Abdi gaduh kayakinan anu sumping di dieu teh tokoh sadaya. Aya hiji persepsi anu lepat di mata masyarakat nalika jalma disebut tokoh teh kedah orang terkenal. Padahal malain sahabai jalmina rek istri rek pamengget rek budak rek kolot nalika anjeunna bawa prakasa hiji ide anu sae geus kitu ngamanfaatkeun ke umat ke jelema maka disebutna tokoh. Jadi lamun aya wengi aya manakiban maka penyelenggara manakib teh tokoh masyarakat. Kusabab tos tiasa giring ieu kegiatan ka ieu tempat sehingga tempat ieu kalungsuran karomah sareng barokah. Urang yakin kusabab urang mah gaduh nabi nage yakin nalika aya manghi hiji tempat di agama manakibat dianggo zikir maka paling henteu 13.000 malaikat kempel di tempat nyaksian ngiring manakiban ngadoakeun ka jalmi-jalmi hadir kana manakib. Eta teh kudu yakin kusabab ajaran. Di dieu mah seueur kiai seueur jalmi nu ngartos tuh kiai nyumput bae jenggotan ti Cibongkot. Seueur kiai saudara senama teu kedah ngadalil mung abdi mah meyakinkeun ieu teh sanes ajaran dadamelan Paku, sanes ajaran damelan Kiai Bahrudin, tapi ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. 12 tahun sateuacan Kanjeng Nabi nampi parentah salat, padamelan Kanjeng Nabi teh zikir. Zikirna nyaeta la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat Jibril alaihi salam nyumpingan kakasihna nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nuju kuliah kholwat di Gua Hiro. Pertama wahyu dilungsurkeun nyaeta Iqra bismi. Secara fikih Iqra bismi teh baca. Sementara malaikat Jibril dongkap ka Kanjeng Nabi teu nyandak tulisan. Makana Kanjeng Nabi naros ma'ana dikorik naon kudu dibaca. Hakikat tina Iqra nyaeta ucapkeun ku anjeun hai Muhammad teu ya Allah teu aya pangeran kecuali Allah nyaeta la ilaha illallah. Bismi sumput ke dina hate anjeun maka ti dia jadi dalil Iqra zikir jahar bismi zikir khofi. Maka Kanjeng Nabi santos nampi wahyu kahiji di Gua Hiro nyata dikirna la ilaha illallah. Nembe 12 tahun santos dikir la ilaha illallah nampi parentah salat Isra Mi'raj.
Allah nyatak di Nabi mungkadugi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi nyatak penerusna sampai ka kiamat. Kusau ajaran ieu teu pernah ulah lagi sampai ka kiamat. Disimbolkan ku tangkal cau teu pernah buahan sampai anakan. Moal aya tangkal cau buahan heula terus anakan. Tapi sampai buahan pasti anakan heula. Kusabab tangkal cau geus yakin geus lamun hiji waktu main geus buahan di ala buahna paeh cauna maka geus aya penerusna. Makana sampai buahan cau mah anakan heula. Nyiapkeun heula penerusna kadudura buahan eta cau. Kusabab cau mah sanggeusna di ala cauna hirup deui teu. Cauan deui paeh. Eta teh gambaran sederhana ka urang nalika Kanjeng Nabi ngantunkeun urang secara zahir dari batin mah setiap urang salat urang tepang sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudu yakin eta teh ajaran secara zahir Kanjeng Nabi ngantunkeun saha murid terbaikna ari murid teh tiasa putra darahna tiasa muridna. Maka Kanjeng Nabi nalika dikirna la ilaha illallah aya hiji sahabat Nabi pilihan Kanjeng Nabi anu kapilih ku Kanjeng Nabi nyaeta Sayyidina Ali. Maka saur Kanjeng Nabi ana Madinatul Ilmi wa aliyun babuha kaula kotana ilmu Ali pantona. Saking pinter-pinterna Sayyidina Ali cerdas soleh luar biasa sarakah karena kehadiran dipilih ku Kanjeng Nabi. Maka Sayyidina Ali sadar maka nuhunkeun ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah abdi nuhunkeun amalan nupang hebat-hebatna nupang abdol-abdolna anu luar biasa nu gampang nu cepat nu ikhlas. Saur Kanjeng Nabi, hai Ali kanyahokeun ku anjeun afdhalu ma kuntu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat diucapkeun ku kaula jeung ku nabi sacan kaula nyata kalimat la ilaha illallah. Qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan lakal jannah. Sing saha jalma tiasa ngucapkeun kalimat la ilaha illallah kalawan ikhlas maka dijamin surga. Ikhlas teh lain kalimat la ilaha illallah nu diucapkeun ku urang jeung ku manuk beog bisa. Kusama budak leutik bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah maka tidak ya ijazah di Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali namina talqin dzikir. Saur Kanjeng Nabi, hai Ali tingalikeun kaula dicontohan ku Kanjeng Nabi 3 kali la ilaha illallah. Tos kitu turutan ku Sayyidina Ali. Eta namina talqin dzikir. Ari talqin dzikir teh nyaeta ngalebetkeun cahaya la ilaha illallah ka 124.000 bulu cicingna dina 124.000 pori-pori napalna dina kulit napalna dina daging bungkus tulang bungkus usus. Maka nalika hiji jalma la ilaha dzikir la ilaha illallah diijazahkeun ditalkinkeun ku guru mursyid maka cahaya la ilaha illallah geus ngahiji jeung badanna. Beda kalimat la ilaha illallah anu teu ditalkinkeun, anu teu dijasahkeun, ngan sakur lal naletah. Gitu. Maka geuning ayeuna aya dikir kaboga Citapen sok aya bahasa cenah. Eta moal TV cenah, tumung jeung batur, mana kitu ge anjogna kakara ayeuna. Indonesia baheula hidup budak cara Islam. Ratusan tahun hidup budak cara Islam. Nalika aya para wali di Jazirah Arab aya Islam aneh orang Indonesia geuning aya Islam da kakaraan coke harita kakara dibawa. Jadi lamun urang aya urang Citapen nu heran kana dikir geuning tarik-tarik teuing dikir teh ku sabab dibawa kakara ayeuna anjog ka Citapen kakara ayeuna sementara puluhan tahun Citapen dikira teu tarik nalika aya tarik jadi aneh. Padahal dikir tarik teh nyata panamelan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, geus aya amah aos, naon tawasulnya. Ieu teh
para pelana. Allah mengutus malaikat Jibril ngadepikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nganturkeun secara lahir diteraskeun ku Sayyidina Ali karamullah wajah. Sayyidina Ali angkat maut atunya diteraskeun ku Sayyidina Husain, diteraskeun ku Sayyidina Zainal Abidin, diteraskeun ku Sayyidina Muhammad Baqir, diteraskeun ku Sayyidina Ja'far Shadiq, diteraskeun ku Sayyidina Imam Musa Al-Qadi, diteraskeun ku Syekh Imam Ali bin Musa Al-Baq, diteraskeun ku Syekh Ma'ruf Al-Karhi, diteraskeun ku Syekh Sir As-Saqati, diteraskeun ku Syekh Abdul Qasim Junai Al-Baghdadi, diteraskeun ku Syekh Abi Bakr Dirfi As-Siddi, diteraskeun ku Syekh Ahmad Wahid At-Tamimi, diteraskeun ku Syekh Abdul Farid Al-Turtusi, diteraskeun ku Abu Hasan Ali bin Yusuf Al-Kirsi Al-Haqqani, diteraskeun ku Abi Sa'id Al-Mubarak bin Ali Al-Mahjub, diteraskeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jari Qaddasallahu sirr, diteraskeun ku Syekh Abdul Aziz, diteraskeun ku Syekh Muhammad Al-Hatta, diteraskeun ku Syekh Samsudin, diteraskeun ku Syekh Sharafuddin, ku Syekh Nuruddin, ku Syekh Waliuddin, ku Syekh Hisanuddin, ku Syekh Yahya, diteruskan ku Syekh Abi Bakr, diteruskan ku Syekh Abdul Rahim, ku Syekh Utsman, ku Syekh Abdul Fatah, ku Syekh Muhammad Murad, diteruskan ku Syekh Samsudin, diteruskan ku Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi, diteruskan ku Syekh Talha Kalisabu Cirebon, diteruskan ku Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad Atanabi Abasaku, diteruskan ku Syekh Ahmad Sahibul Wabat Tajum Arifin Atanabi Abanam, diteruskan ku Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saiful Masuk pada Sulsirah Atanabi Ujaina dipanggil Abah Aos. Maka orang teh kudu syukuran, orang saya ku 500 tahun hidup saatosna zaman Kanjeng Nabi, orang masih kene ngadamelan pada melan Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Maka orang dia ulah ngarasa ragu ieu teh lain dadamelan sasaha, tapi dadamelan Allah anu diparentahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh pasti aya salat bari calik sagala rutin. Abdi mah moal ngadalil Profesor Dr. Kiai Haji Najarudin Umar, mantena imam besar Masjid Istiqlal, sadidinten upami tos ngimaman salat Isya, salat ba'diyahna bari ngadeg. Nangtung atuh. Hiji waktos anjeunna netepan salat ba'diyahna calik. Beres salat seueur zaman naros. Kiai itu Kiai lagi salat apa? Salat Profesor Dr. Najarudin Umar sholat sunnah ba'diyah Isya. Kiai lagi sakit ya, jadi sholat diuk tadi sekarang teh geri, sakit kaki, baru kalau mencoba suka bengkak gitu kan bisu atau kumaha. Seluruh Profesor Doktor, saya itu tidak sakit, hanya memberitahu kepada kalian bahwa sholat ba'diyah sambil duduk itu tidak apa-apa. Kalau kalian menemukan ada orang yang sholat ba'diyahnya sambil duduk, jangan mencaci apalagi mensalahkan, karena itu ada dasar dan dalil. Makanya ayat di hadis anu nerangkeun yen salat sunah mah biasa dilaksanakan sambil ngadeg atau sambil calik, salakat calik salakat ngadeg biasa. Tah, lamun kitu mah berarti aya padamelan Kanjeng Nabi salat sunahna bari calik. Kusabab urang mah terang puluhan tahun ditepakeun sareng guru mursyid, oh terang ba'diyah teh calik. Lu cari teh banyak. Salat sunah lidah, salat ba'diyah Isya cari. Salat sunah syukur nikmat cari ternyata. Salat sunah lidah lebalas atau salat sunah subuh cari. Salat sunah istikharah atau salat sunah isti'adah cari. Ba'diyah 4 rakaat, salat zuhur 2 rakaat, ngadeg 2 rakaat cari. Ayeuna urang teh terang ternyata pada malam Kanjeng Nabi teh. Maka lamun ayeuna urang ti maghrib dugi ka ayeuna urang can gugah. Cara ayeuna muhnya, cara ayeuna ngawedang komo ngopi mah luar biasa. Kusau cantang tu jalmi-jalmi ahli ilmu, cantang tu kuat juga urang. Maka penting ayeuna teh urang teh jalmi-jalmi anu dipilih ku Allah, ngarangkeun wasilah karomah barokah Syekh Muhammad Abdul Ghaus, sehingga urang dikumpulkeun di raudhah tempat suci anu dipilih ku Allah. Syariat na ieu teh tempatnya bangunan sakola, bangunan tempat naos, tapi hakikatna ieu tempat manculkeun cahaya ka langit.
kenaon kerjaan ieu tempat sadayana. Maka lamun tadi pamulut ti Pak Kuwu, pamulut ti Pak Kiai istiqomahkeun ieu manakiban dina tiap bulan siap aya urang dieuna urang dieuna penting bangunan dieuna aya diisian bae. Cina urang marangkat kajen nu penting tempat dieuna aya. Jadi tiap sasi urang manakiban di dieu. Tiap sasi urang manakiban di dieu siap. Siap. Jauh. Capek normal da jelema urang tapi kusabab urang boga rasa mahabbah cinta maka urang penting aya. Tah tadi nama mankobah 24 keur ngabal-gabal zikir jahan zikir khopi ari cukup teh nu digael ari cai teh nu diteleng maka cukup diibaratkeun dik ngagambarkeun zikir khopi zikir jahan eta la ilaha illallah anu diteleng mah teu make proses digael maka zikir khopi jalan nu kempel di dieu teu cari talak zikir teu terang zikir khopi kusabab zikir khopi rahasia. Iraha urang kengingna dongkap ka pemirsa Abah ngiring ka Kiai, ngiring ka Oni, ngiring ka Ori, ngiring ka Pakuru, sumping ka guru musik ditalkin dikir, diijazahan tata cara dikir anu sae. Lakinu motaku bila ilaha illallah. Talkinkeun ka jalma-jalma nu rek maot kalimat la ilaha illallah. Ilaharna urang matalkin dikir teh jalmi tos maot dikubur geus kitu kiai ustad Cingogo dipayuneun kuburanna terus dipapatahan si main teh bising maneh panggil jeung malaikat tanya jawabna kieu pan urang gerek maot bising di depan marah gitu erek jalan dipatung itu teu maot sakur rek maot maka wajib ditalkin la ilaha illallah urang rek maot gambarna Abah sering nyebatkeun hiji jalma sehat kadua keur sakarat tilu geus maot lamun jalma maot dipapatahan kira-kira ngadanya moal jalma sakarat dipapatahan urang sok ningali aya jalma keur najas sakaratul maut geus ngap-ngapan diriung ku anakna keluargana dipapatahan la ilaha illallah kira-kira nuturkeun teu kecuali na film jeung sinetron la ilaha illallah kes bae eta mah sinetron moal aya jalma anu bisa ngucapkeun kalimat la ilaha illallah di akhir hirupna lamun jalma eta letahna keur sehatna teu dibiasakeun ngucapkeun kalimat la ilaha illallah maka penting urang zikir la ilaha illallah itu maka kiamat sugro teh kiamat gede teh lain hancurna alam dunia tapi nalika hiji jalma dina akhir hirupna teu bisa ngucapkeun kalimat la ilaha illallah maka kiamat ke dirina usah bican hirup normal salam eta bae pokona keur ngayakinkeun mah di mudah-mudahan marina urang pasti yang keberkahan malaban karomah barokah pemirsa Abah Awas Syekh Muhammad Abdul Gawas beliau dia matinya berkah segalana sadayana salamina wa bismillah sirra al-fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.